warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Para kiai, para sepuh anu dipihormat, para pengurus, para wali kelas, oke sadaya santri Pondok Pesantren At-Tadkir nu ayeuna nuju ziarah, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, rute pertama urang ayeuna parantos tiasa dilinggihan. Nyata urang ayeuna nuju aya di puncak Suryalaya. Pondok Pesantren Suryalaya Kajembaran Rahmaniyah. Ieu nuju aya di makbarohna pendiri Pondok Pesantren sareng mursyid Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah. Nyata pangarsa Hadratus Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad nu sok katelah abah sepuh sareng Hadratus Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin nu sok katelah abah Anom. Makamna di Lebet aya ngarendeng di dieu makamna pangarsa abah sepuh, pangarsa abah Anom. Cuma untuk hari-hari biasa tidak dibuka, ya dibukana pas malam manakib eta kaping 11 Hijriah. Alhamdulillah karomah pangarsa abah urang ditiasakeun ayeuna ziarah ka makam waliullah. Di mana orang ziarah ka makam waliullah sanajan tos pupuh secara zahir tapi sami jeung berkunjung ke waliullah anu masih hidup. Peribahasa nyarioskeun lebih baik berkunjung kepada orang yang jasadnya sudah meninggal tapi beliau baik daripada berkunjung kepada orang yang masih hidup tapi munafik. Karena berkunjung kepada orang soleh yang baik walaupun sudah meninggal akan dapat membersihkan hati kita. Tetapi berkunjung ke jalmi anu munafik kadang-kadang sok kalah kangotoran hati urang. Alhamdulillah urang ditiasakeun sejarah singkat di Pondok Pesantren Suryalaya didirikan oleh Hadratus Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad pangarsa abah sepuh. Abah sepuh teh murid di Syekh Tolhah. Syekh Tolhah ayeuna di Kalisapu Cirebon. Syekh Tolhah murid di Syekh Ahmad Khotib Syambas. Syekh Ahmad Khotib Syambas kadituna silsilahna nyambung nepi ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sejarah ngadirikeun ieu Pondok Pesantren Suryalaya pangarsa abah sepuh kapungkur masantren mondok di Syekh Tolhah Cirebon. Beliau sangat ta'zim pada gurunya. Sampai-sampai ketika beliau tidur selalu di depan pintu kamar gurunya. Jadi mun Syekh Tolhah di kamar pantona teh sok mukana teh keluar, untuk kalebet mukana. Eta ngahaja Syekh Abdullah Mubarak pangarsa abah sepuh lamun bobo ti wengi sok payuneun pantau guruna. Naon tujuanna? Supaya lamun guruna keluar anjeunna masih bobo kabadug ku pantau, anjeunna tiasa gugah. Naon tujuanna? Bisa ngahidmat ngaladen guruna nu bade kacai pilih hoyong dijajab atau kumaha dipangyandakeun cai, dipangyandakeun naon ngahaja ambeh ketika guruna nyata Syekh Tolhah mukakeun panto di dinya Syekh Abdullah Mubarak kabadug ku panto sehingga tiasa gugah. Masya Allah sampai segituna eta Syekh Abdullah Mubarak dalam rangka ngahidmah kajeukeun jadi guruna. Sehingga beliau berhasil menjadi penerus kemursyidan tina Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Syekh Tolhah Cirebon. Jadi awal nama TKN pusatnya di Cirebon awalnya. Nyata di Kalisapu. Sepeninggal Syekh Tolhah kemursidan diturunkan kepada Syekh Abdullah Mubarak abah sepuh di dieu. Salah satu ijazah, salah satu amalan nu dibekelan ku Syekh Tolhah ketika abah sepuh bade muka pasantren, saur Syekh Tolhah, anjeun ulah waka ngabuka pasantren, ulah waka mukim ngabuka pasantren satungtung acan ijazah sholawat Bani Hasyim ka Syekh Khalil Bangkalan Madura. Akhirna Syekh Tolhah ngutus abah sepuh beserta 10 orang santrina. Jadi 11 orang saur Syekh Tolhah jig Abdullah Mubarak anjeun jeung 10 orang santri Syekh Tolhah mangkat ka Madura ka Bangkalan geramenta ijazah sholawat Bani Hasyim. Saur Syekh Abdullah Mubarak, abah abdi naik pesawat atau naik kapal laut atau naik kereta lempang. Abah sepuh jeung 11 orang santrina di piwarang mapah di Cirebon ka Bangkalan Madura. Ka Syekh Khalil nu kamari urang geus ziarah ka ditu. Nah, saur abah sepuh
abdi kedah mekal sabaraha ka ditu tong mekal mapah ka Madura kabakalan titah jalan kaki ku guruna tong mekal saperak-perak acan bayangkeun urang mah masantren ka Atta kira mekalna 700.000 sabulan sapoe 20.000 30.000 jajan Syekh Abdullah Mubarak abah sepuh sareng 10 orang santrina di Cirebon di orang lempang ka Madura ka Bangkalan ku Syekh Tolha dilarang naik kendaraan kudu jalan kaki kaduana tong mekal saperak-perak acan akhirna dengan kesungguhan khidmah kanu jadi guru taat kanu jadi parentah guru eta abah sepuh Syekh Abdullah Mubarak sareng 10 orang santri Syekh Tolha mapah menuju Bangkalan Madura di tengah perjalanan nembe dongkap ke Alas Roban di Alas Roban di Alas Roban itu sebuah hutan anu lebat daerah Jawa nu 10 orang santri nak teu kuateun nyerah aing mah teu kuat lah kudu lempang balik dewe ka Cirebon jauh keneh Bangkalan teh yang 10 orang santri Syekh Tolha gagal balik di ka Cirebon hanya Syekh Abdullah Mubarak anu lulus karena ujian di Syekh Tolha mapah ka Madura nyalira bae. Jadi itu menunjukkan bahwa siapa santri yang taat sukses. Santri nu teu taat nu 10 orang gagal. Uih deui ka Cirebon teu jadi nanaon. Tapi Syekh Abdullah Mubarak da ieu parentah guru titah nepi ka Bangkalan Madura. Akhirna Syekh Abdullah Mubarak mapah nepi ka Bangkalan Madura. Tos dongkap ka Bangkalan Madura. Syekh Khalil tos menyambut di payung. Pas dongkap Syekh Abdullah Mubarak saur Syekh Khalil, alhamdulillah ini yang saya tunggu-tunggu dari tadi. Seolah-olah Syekh Tolha sudah berkomunikasi ke Syekh Khalil nitipkeun muridna hayang ijazah Bani Hasyim padahal zaman hari tacan usum WA. Inah ngabejaanana. Kan urang mah ayeuna modal arek ka abah awas nga-WA heula kan. Ka ajudanana punten santri atatir pada silaturahmi asar di sirna rasa. Mangga kieu nga-WA heula. Tapi Syekh Tolha nitipkeun muridna rek ijazah salawat Bani Hasyim ka Syekh Khalil teu nelepon teu nga-WA. Tapi Syekh Khalil di Bangkalan geus ngadeg kieu we. Begitu Syekh Abdullah Mubarak dongkap saur Syekh Khalil, alhamdulillah ini tamu yang saya tunggu-tunggu dari tadi. Ilah ngabejaanana ka Syekh Tolha. Komunikasi batin sesama orang yang sudah ma'rifat, sesama wali dengan wali tanpa menggunakan HP langsung bisa nyambung. Pas datang ke Bangkalan, eta Syekh Tolha, Syekh Abdullah Mubarak langsung ku Syekh Khalil di ijazahan Bani Hasyim. Kadia Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammadi wa ala alihi wasallim taslima. Ajazdukum qabiltu balik. Lempang salilila kamar dengan gitu unggul. Udah Kiai, udah. Itu Bani Hasyim amalkan kamu. Terus saya gimana? Pulang kamu, enggak usah nginep di sini. Itu diajak meuting. Titah balik. Naik apa, Kiai? Naik perahu. Titah naik perahu. Perahu nanti Madura ka Cirebon. Eueuh dayungan, eueuh mesinan. Syekh Abdullah Mubarak bingung. Cicing we, ku Syekh Khalil ditinggalikeun we. Balik. Bingung eta Syekh Abdullah Mubarak ngasamanya ku. Mohon Kiai cenah, abdi teh bade euih tapi kumaha cara euih na ieu teh perahu teh dayung teu aya, mesin teu aya. Ah, maneh mah. Cek Syekh Khalil, baca selama perjalanan Bani Hasyim tong eureun nepi ka Cirebon. Dibaca ku abah sepuh Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wasallim taslima. Syekh Abdullah Mubarak ti Madura maca sholawat eta perahu miang sorangan tanpa dayung tanpa mesin ti Madura langsung ka Cirebon. Alhamdulillah dongkap langsung ke Cirebon lulus ijazah salawat Bani Hasyim saur Syekh Tolha, hai Abdullah Mubarak kamu sudah lulus ijazah salawat Bani Hasyim, sekarang kamu boleh pulang ke Tasik ke sini. Ini namanya Lembur Godebag, Kampung Godebag. Nah, ini kamu silahkan membuka pesantren di sana, kembangkan thariqah di sana, ajak masyarakat untuk berzikir la ilaha illallah. Akhirnya geus menang restu Syekh Abdullah Mubarak babak-babak ngabuka pesantren di Suryalaya, namina pesantren Suryalaya, nami kampungna Kampung Godebag. Tah masyarakat sok seueur anu salah paham, zikir thariqah teh disebutna agama Godebag. Padahal mah Godebag teh ngaran kampung, jiga Pasanggerahan. Pasanggerahan Blok Sukamandi urang teh ieu teh kampungna namanya Kampung Godebag. Torekatna lain torekat Godebag, namanya torekat Qadiriyah Naqsyabandiyah.
jalurna ti Syekh Abdul Qadir Jailani, Qadiriyahna Syekh Naksabandiyahna jalurna ti Syekh Bahauddin An-Naksabandi, diramu diracik ku seorang mursyid namina Syekh saat itu Syekh Ahmad Khatib Sambas di Mekah berpunya murid. Syekh Ahmad Khatib Sambas teh hiji Syekh Abdul Karim di Banten, kedua Syekh Tolha Cirebon, katilu Syekh Khalil Bangkalan. Syekh Abdul Karim ngembangkeun tarekat di Banten, Syekh Tolha ngembangkeun tarekat di Cirebon, Syekh Khalil ngembangkeun tarekat di Madura. Akhirna Syekh Tolha gaduh murid salah sawiosna Syekh Abdullah Mubarak titah ngembangkeun tarekat Qadiriyah Naksabandiyah di dieu. Naon ai tarikoh teh jalan kangge menuju ka Allah nu diamalkeunana zikirna jahar la ilaha illallah kopi Allahu Allah sholawat Bani Hashim eta. Jadi tidak ada yang sesat dengan tarikoh ini. Tarikoh itu zikir untuk wusul kepada Allah Subhanahu wa taala yang dibimbing oleh seorang mursyid kamil mukamil anu sanadna nyambung nepi ka Rasulullah. Memeh urang ditalkin zikir masuk tarekat mah urang zikir teh kadang-kadang teu apal guruna saha guru zikir urang teh la ilaha illallah teh meunangna ti mana ieu teh ijazahna ti mana sanadna nyambung ka Rasulullah tah henteu. Tapi setelah kita ijazah atau talqin zikir dari seorang mursyid maka sudah dijamin zikir kita bersanad nyambung sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah babak-babak cerita tentang pendirian Pondok Pesantren Suryalaya. Abah Sepuh memimpin pesantren Suryalaya dan mengembangkan zikir thariqah. Kemudian setelah Abah Sepuh wafat secara fisik, kemursyidaan dan kepemimpinan pesantren ini diserahkan kepada putranya yang bernama Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin, yaitu sok dikenal Abah Anom. Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin berguru thariqah ka bapana, berguru ilmuna ti Gentur. Mama Gentur. Jadi nyambung silsanad ke ilmu mah Mama Gentur Cianjur. Salah satu dan berguru ilmu-ilmu yang lain banyak gurunya ke pangarsa Abah Anom, dan untuk belajar thariqahnya ke Syekh Abdullah Mubarak atau ke bapaknya. Nah alhamdulillah pas masa kepemimpinan mursyid Abah Anom, thariqah Qadiriyah Naksabandiyah mulai menyebar. Bukan hanya di Indonesia, sampai ke Singapura, sampai ke Malaysia, sampai ke Hong Kong, menyebarlah ajaran-ajaran zikir la ilaha illallah menggema di berbagai penjuru dunia. Alhamdulillah. Kemudian Abah Anom pupus dina usia 86 tahun, kami Abah Sepuh pupusna harita umur 108 tahun. Sepeninggal Abah Anom, ini kemursyidaan beralih kepada muridnya, yaitu pangarsa Abah Aos. Jadi kalau mursyid mah tidak mesti kepada anak, tapi kalau pesantren pasti ke anak. Tapi kalau thariqah itu kepada murid yang jadi. Nah nanti setelah ini kita akan menuju ke mursyid, mursyid yang masih jumeneng, yaitu pangarsa Abah Aos, sehingga kita mendapatkan limpahan berkah dan karomah dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Itu saja sekilas tentang penjelasan Pondok Pesantren Suryalaya. Mudah-mudahan dengan berkunjungnya kita ke sini, sengaja santri digilir kita pakai jantan sok sekelas angkatan ayeuna 2 angkatan, nah aja digilir supaya tahu apa yang kita amalkan itu sanadnya dari mana. Tah zikir nu urang sapopoe dipake di atankir, amalia teh sanadna ti dieu heula. Sanad teh ti dieu ti Abah Sepuh Abah Anom kayak urang ka Abah Aos gitu. Sanadna ti dinya gitu. Jadi guru anjeun ayeuna guruna guru kudu apal. Ulah orang berguru, murid saha? Murid haji, ya haji guruna saha? Teu apalnya. Ulah. Guru orang kudu apal, guru orang bahkan mun bisa singkat talar sanadna sampai nyambung Rasulullah. Singkat talar. Ulah guruna guru anjeun saha? Teu apal urang mah da apalna eta bae. Kudu apal. Maka sengaja kita ajak sohbah. Kita ajak sohbah itu bertemu. Nah sekarang kita sohbah ke pangarsa Abah Sepuh Abah Anom. Setelah ini kita sohbah ke pangarsa Abah Aos mursyid yang masih di mana. Kebetulan sudah janjian dengan ajudannya. Kita di sana sholat asar. Setelah asar nanti kita sohbah walaupun nggak lama. Tergantung irodah beliau, tergantung sekehendak beliau. Itu saja. Mari kita zikir di sini, ziarah tahlil kepada Syekh Mursyid pangarsa Abah Sepuh Abah Anom. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.